alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hadirin ikhwatu iman, tos lebet deui kana sasi Ramadan enjing urang ngawitan saum teu karaos sataun asa cikene nambahan jumlah umur ngurangan jatahna. Jadi teu karasa sataun teh jol kolot teh hirup teh nya. Para wargi sadayana, upami urang ngungkap sejarah numutkeun para ahli tafsir kapungkur diturunkeunana Al-Qur'an dina bulan Ramadan tanggal 17 dan dimaksud teh ieu anu sakaligus turunna 30 juz ti Al-Fatihah dugi ka An-Nas sakaligus diturunkeun ieu dina tanggal 17 diturunkeun ti mana ti Lauh Mahfud ka Baitul Isa pisamae dunia eta tahapan kahiji. Tahapan kedua diturunkeun ti Baitul Isa ku Jibril ka Rasulullah nuntut salami 23 tahun. 12 tahun di Mekah, 11 tahun di Madinah. Tanu ieu mah seseueuna sanes bulan Ramadan. Jadi nesok diperingati tanggal 17 Ramadan nujulul Quran teh ya. Teh nu sakaligus teh. Kantos aya nu naros kasim kuring teh. Nah, cenah Ustad tara ngiring dina acara peringatan nujulul Quran. Nyampahinten pikiranana peperiheun ngalulubuan teu ngilu-ngilu atau kitu juga nama. Simkuri ngajawab leuwih alus Quran ngingetan urang. Ari urang memperingati nujul Quran masa tahun sakali, tapi Quran ngingetan urang maungal waktu. Numawi Quran disebat adzikro pepeli. Upami jalma teu daek narima pepeling hirup pasti cilaka. Margi perjalanan hirup teh geuningan ieu teh rumpil. Jadi rambu lalu lintas perlu. Upami jalma teu daek narima pepeling cilaka. Ngan pepeling ti saha? Moal aya pepeling nu pangsaena iwati pepeling ti Allah. Pasti benar. Sedengkeun ti manusia mah relatif sakapeung mah subjektif disebatkan temen mepelingan teh sangkan ngeunah urang pan. Jika urang ningana nasehatan budak teh ngarah ngeunah urang. Ari jadi budak teh kudu bageur, kudu daek dititah ngarah urang ngeunah nitah kitu pan. Sakapeung mah buruhna kitu cumpot. Ari Allah mah murni we, da Allah mah tidak berkeperluan. Numawi moal aya pepeling nu pangsaena iwati nu ti Allah. Ya kitu para.
Quran teh sebagai pepeling. Kada sering ieu mah nu mawi kasempetan bulan Ramadan diungkap deui. Naon wae? Pepeling ti Allah. Hiji taparoh. Kadua, Quran teh diibaratkeun cahaya an-nur. Harita nalika turun Quran disebat peutingan nu barokah, Lailatul Mubarokah. Naon margina? Kahiji. Lir pajar kapan poekna peuting brai we mimiti caang ku pajar tuluy ngalegaan cahayana caang caang nepi ka waktu duha caang nepi ka waktu tengah poe caang pisan tah saperti kitu cahaya Al-Qur'an anu meuraikeun nunyingkirkeun poekna jahiliyah. Kegelapan jahiliyah teh mimiti disingrahikeun. Sabab jalma-jalma masih poekeun ari akidah nu bener nu kumaha. Boga rasa bener tapi ceuk tahayul. Jalma poekeun ari ibadah nu bener teh nu kumaha. Magi ibadah nurutkeun karep masing-masing. Ari muamalah nu bener teh nu kumaha margi muamalah ge nurutkeun aturan tradisi jeung kahayang dileungeut. Poé karita teh. Contona Umar bin Khattab, jina, maling, ngarampas, maehan, anak sorangan wae dipaehan, da poé hirupna juga. Teu aya tuntunan cahaya. Bilal bin Rabah jadi hamba sahaya ripuh we tersiksa tapi teu nyaho kudu kumaha atuh. Tah ieu Quran turun nyaangan. Brai we. Ayeuna mah kegelapan jahiliyah teh mimiti kasingkirkeun. Nu mawi hadirna Islam dina mimiti disebat Fajrul Islam. Seperti pajar meletek brai. Tuluy ngalegaan arasup Islam jelma jadi merena caang begitu. Umar asup Islam jadi jelma hade bila jeung sajena nepi kana tingkat keemasan Islam. Kejayaan Islam di zaman Rasul jiga caangna tengah poe. Salah nemrak ayeuna mah. Kebatilan teh nemrak katingan di tingkat Umar bin Khattab wae nu latar belakang sakitu jahatna jadi jalma nu bageuh. Nu tadina mah maling ayeuna mah mere. Nu tadina maehan ayeuna mah nulungan. Pikiranana alus nepi ka dipercaya jadi khalifah. Rasulullah tuluykeun ku Abu Bakar, tuluykeun ku Umar. Nganti jaman Khalifah Utsman mimiti tah jiga panon poe mah mengok meureun. Tidinya terjadi fitnah huru-hara. Utsman dibunuh. Tulikeun ku Ali, Ali dibunuh. Terus ka dina teh beuki kitu panon poe teh jiga rek suruh. Rek poek deui. Ari ayeuna di Indonesia Islam teh caang kene atawa geus rek poek deui. Jigana geus rek magrib meureunnya. Ah, nepi ka pabaliut riuh teh ayeuna teh. Dah kitu. Nu mawi bulan Ramadan kasempetan sok urang tebarkeun di cahaya Quran teh. Sabab loba jalma nu paekeun da Qurana ditinggalkeun. Aya anu paekeun teu make ilmu, aya deui nu paekeun teh sabab dikuasai ku hawa nafsu. Nah kitu para. Tapi cahaya teh urang cobi ungkap di dina bulan Ramadan teh. Supaya sumebar deui. Umar asup Islam tuluy nuturkeun Rasul jadi jalma nu hade. Bari Quran can tamat tetepan masih kene berlangsung turun.
Di urang mah ayeuna geus 30 juz atau pirakunya poeknya. Geus 30 juz eta. Tah kitu parahu. Mulai urang baca deui, urang kaji deui, urang sumirakeun deui cahaya Islam. Ayeuna bulan Ramadan kesempatan. Tapi sanes atasna Ramadan unggul, Pak. Para wargi sedaya. Margi upami hirup bari poek teu apal saha nu gigireun teh teu nyaho mana tincakeun teh nu mawe ti babaradu gue dina dosa da poek ngan upami tos caang ti tajong wae bantu ka hati teh lamun dina kayaan keur poek leumpang teh ti tajong ti babaradu meujeun ada poek ayeuna piraku Quran geus turun anger we kitu jadi lain cahaya teu aya ngan diri kahalangan ku hawa nafsu tah kitu para buta Quran diturunkeun teh tilu muatan pokok naon wae muatan pokokna teh kahiji hudal linas kadua wabayinatin minal huda nu katilu wal furqan jadi tilu tamuatanna teh pituduh keur manusia da manusia teh dinyatakeun fi dolali mubin aya dina sasar nu tetela da teu nyaho atuh naon dasar hirup kudu kumaha cara hirup jeung reka mana tujuan hirup teh ta eta teh jelema poek kabeh teu make agama mah poek naon dasar hirup kumaha cara hirup jeung ka mana tujuan hirup nu mawi ngamang gitu da teu jelas dasarna nu mawi kusut da teu jelas kaifiah carana nu mawi tersesat bingung da teu apalna ka mana tujuanana tah ieu Quran ya hudalin nas sim kuring ada mah contoh leuleutikan we bapa ibu ieu pan ibu-ibu bareto mah gareulis bareto mah pan ayeuna mah geus ninin atuh karasa sapoe sapoe ari ieu teh hirup reka mana gitu dahar unggal poe bari diitung giji vitamin ngarah sehat ngarah kuat buktina lain tambah kuat anger we kalah tambah lemah bari dahar unggal poe keur naonnya dahar padahal mentong geningan kalah lemah sim kuring ayeuna dahar unggal poe kalah beki lemah jadi kolot aki-aki ayeuna ngadahar peuteuy we geus ripuh. Komandilaan mah untuk palsuna ah geus ripuh we. Bareto mah dua papan bae ku sorangan. Ngeunah pan, da puguh harita mah jag-jag. Gagah jeung kasep di harita mah. Ari ayeuna dua panon we, mundilaan untuk palsu usese. Pake untuk palsu air ibu hari rek di jus dateng na dia nungtut lemak reka mana atuh urang hirup teh itu teh dahar unggal poe belaan tipe polotot ngamuk neangan keur dahar bari buktina dahar teh lain tambah kuat tuh itu sok numawi bingung mun tanpa agama fi dolali mubi kantos aya riungan diskusi diluluguan ku budak ti jurusan filsafat gabungan sababaraha perguruan tinggi muncul pertanyaan ari hirup manusia reka mana nah ada jempling kabeh anu bisa ngajawab ya hirup teh reka mana
tong make agama sok bisa ngajawab moal. Nya aya budak mahasiswa maksakeun ngajawab, hidup ini untuk mati. Kapan kitu buktina? Atuh rek maot mah jang teu kudu dahar. Cicing atuh. Teu kudu sakola, teu kudu barang gawe, aya rek maot mah ngagoleh we kabeh ninggi. Macet di jalan, riweuh tuh, ngan sakada rek maot. Nah, kitu. Numawi tujuan wae teu jelas. Ta Islam hadir, Quran turun minangka cahaya nu nyaana. Mere nyaho naon dasar hirup? Kudu kumaha cara hirup jeung ka mana tujuan? Tanembe hidup teh berkualitas. Dasarna teh tauhid. Margi seueur jalma-jalma nu jadi dasar hirupna teh musyrik. Bahasa agamana akidah. Sedengkeun akidah, kayakinan, eta teh pangaruhna gede, Pak. Mangaruhan kana pikiran, mangaruhan kana ucapan, mangaruhan kana tindakan. Tetempuan wae ka pangaruhan. Sim kuring kamari ieu ngaprak di Sumatera, safari dakwah ngaliwatan daerah anu sisi jalan teh nu dagang daging babi we ngejajar. Naragog teh. Nah da beda jorei we. Padahal geunah daging babi teh. Tapi naon nu mangaruhan kana rasa akidah. Jorei we pan. Ngali kitu lain kabita. Padahal ngeunah bejana mah. Ya can ngala, can asaan asim kuring. Tah kitu. Malah kapungkur keur sakola di pasantren di Pajagalan. Sok kursus bahasa Inggris saminggu dua kali. Ka itu ka Jalan Gardu Jati, ka belak kaler ka itu. Sok leumpang we, ngaliwatan Jalan Kelenteng. Pan aya Jalan Kelenteng gitu. Tadi dinya teh aya nu dagang daging ngadadak digoreng. Hayang kadinya we jalan teh da meuseungit atuh. Nepi ka babaturan nanya ari ente hayang ka dieu we teh peuseungitna. Teu teu kabita ku nu dagangna mah. Kada nini-nini bari buuk geus eta gelung leutik di dieu. Cina kadinya nepi ka dibayangkeun mun mawa sangu ti mah cingogo we gigireunana eta dahar ngeunah jigan. Ditanya teh eta ari pek teh ceuk babaturna ari ente teu nyaho. Eta teh daging babi. Ngadadak, ngagoreng, ngajual. Na jorei we sebel da. Ti harita mah kajen muriling jauh. Tah kitu pangaruh akidah. Mangaruhan kana rasa, mangaruhan kana pikiran. Bareto keur musyrik keneh di urang taun 70-an masih jigana. Sok nyuguh malam Salasa, malam Jumaah. Jeung aneh malam Salasa, malam Jumaah teh keueung. Beda jeung malam Minggu, di mana eta? Make keueung malam Jumaah da sarua, teu pangaruh keyakinan. Balik jam 12 malam Ahad biasana da malam Jumaah mah beda atuh. Apa da sarua we atuh? Itu pengaruh akidah. Malam Salasa sok nyuguh pan malam Jumaah. Pas poe Senen dah. Geus jam 5 sore can meunang. Rampe paranti nyuguh pan barita mah aya dagangna teu teh. Eta pun ini ngambek hayang cilaka, hayang kawalat, wah carekan. Sim kuring leumpang nepi ka daya kolot neangan tukang rampe. Meunang-meunang di daya kolot eta mah meni asa brai dunya teh asa lega. Balik teh ka imah pada ngusapan. Geus nyalametkeun kulawarga teu kawalat kitu. Heut kusaha ti mana geura? Sasarna teh.
jeung geura mangga pikirkeun munnya pangeranana pesen munnya dahareun rujak kalapa munnya mah aya jeung peuting geura teu nyeri beuteung nanya gitu pangeran nu pesen surut tuh jadi rekayasa itu tah gitu parah numawi di dieu urang wajib syukur ka Allah diturunkeun Quran cahaya ilmu yen ieu yeuh akidah mah la ilaha illallah data-datana buktina dijelaskan pageuh we tah iman ka Allah tai jadi dasar engke kana amal naon bae ieu ge meungkeut sarua da pangeuna ngurai ningali daging babi teh bukan akidahna panayana sumanget bade saum teh pan ieu akidah ieu teh da teu make akidah mah moal atuh rek naon saum Ramadan sabulan genah kitu saum da henteu saha anu ngeunah saum Ramadan buktina geuning hayang geura buka maghrib teh pan ditungguan 15 menit deui ditungguan atuh dari fokus mah ka dinya nya asal lila coba mun kaluar mah sakeudeui geura terpaling perhatian margi ngadaguan maghrib fokus ku gawe saheubeul tingali deui 5 menit deui cikopi pindahkeun ka dieu kolek pas we maghrib aya nu hebat nih pak pengaruh adan sugestina adan luar biasa pak bulan Ramadan mah sakitu geus pas waktuna can ngadenge adan da teu wani nginum ongko nyaho geus waktuna malah kukulutus itu geus leuwih samenit nyaho leuwih atuh darawih kadinya kajian nyusul ka masjid ari pek teh muadin keur ngopi we. Itu sugesti adan. Jadi urang mah saum teh lain resep, lain ngeuna, lain biasa tapi iman. Numawi nabi eta ngeningakeunana man soma Ramadana imanan. Wah, tisaban. Nembe aya nilai. Sumanget pan komo ieu munggah nu mimiti ieu sahur munggah isuk ngan kade imah pesen amanat teh teu aya dalilna munggah kudu jeung daging niriweuh teu kabagian daging hayam teh ngambek tukang sayur dicarekan teu boga pikiran batur rek ibadah mun sesakeun cek tukang sayurnya sawen meuli itu daya rek jeung tahu geus sarua we lah wa daya daging ayam daging domba atuh daging sapi ena mah entong bae malah kasim kuring teh tos aya nu eta ka paustad cenah antosan we ke dikirim balado entong kanggo eta munggah cim kuring seuri we bae cing balado tahu ge lah darua para hari sadayana. Jadi itu ada semangat tenaun iman. Tetapi tuduh ti Allah teh. Lajeng dituduhkeun ibadah naon wae. Salat, saum Ramadan, aya umroh, aya haji, aya ibadah maliyah, patal jeung zakat, sedekah dituduhkeun. Jadi urang ibadah teh teu ngaprak, teu pungu. Da batur mah aya nu ibadah nanti pan leungeun dikadieukeun bari sila aya deui nu ibadah nanti naon ungut-ungutan make naon teh teuning make hiyoh aya deui nu ibadah nanti dalam bentuk tarian nyanyian serupa-rupa mun ditanyakeun mana kataranganna tah urang mah alhamdulillah jelas kataranganna ti Allah tai ibadah ieu nu disebut salat ngangkat pananganana wae aya dalil
Kade ulah ka manawai mah Allahu Akbar ka luhur pada Agustus. Kade ulah memeh tanggal 17 Allahu Akbar ya entong biasa. Ibadah miriweu. Atuh da persis mah teh kitu. Nah, make dikaitkeun jeung karar itu. Nah itu. Tuluy nu na leungeun aya nu di dieu. Nah, beuheung. Aya nu di dieu. Aya nu dina angeun, aya nu dina bujal, aya nu digigir, ari Rasul sabaraha urang. Nya. Bawa-bawa boga nabi masing-masing. Tuh, kitu para ulama. Jadi periyogi sok urang kembali ta ieu hudalinas, kembali kana Quran. Kembali kana sunnah. Dari rek itu mengacaprak teu dunul Quran atulah masing-masing atuh Pak. Pan bareta ge kitu, memeh Quran turun teh. Nyimpang nu maisim kuring di Dewan Hizbah ningali kenyataan jiga kitu bertanggung jawab. Sementara putusan Dewan Hizbah hese nepi ka umat. Nya di cicil ayeuna mah nerbitkeun buku kecil 10 masalah salat dan isbat supados dugi ka umat supados merenah. Nah ieu teh benerna jiga kumaha ceuk dalil ta kitu para waktu tos dugi teh acan bukuna ih sugan teh tos dugi ke sareng mana ka eta ke dicanak dina mobil ke bukuna. Alit ngahaja dicicil ke ngadamal di 10-10 supados dugi kanggo ngajaga jeung malihara ibadah umat. Gratis cenah ustad boga pikiran. Infak lah. Infak. Ngahaja dialitkeun infak supados teu ageung infakna. Sabaraha infakna cenah ustad di masjid da lain rek jual meuli atuh im. Ieu mah dina raraga ngajaga umat tah bukuna jadi pegangan pek pake dakwah kana sejen pek rek debat diskusi pek pake eta tos meunang naliti dalilna tos diterangkeun doibna diterangkeun rujukanana diterangkeun bari napakona ngan 20.000 teu meuli keneh tah kitu. Ngahaja kau ngajal simpuring teras diedarkeun margi amanat ti ketua Dewan Hizbah ini harus dibaca oleh umat khususna di Persatuan Islam ieu nu kudu disebarkeun di margi ayeuna teh kaidah salapi amreg-amregan teu sakedik urang persis kapangaruhan anu mawi dina raraga ngajaga. Saur ti ketua Dewan Hizbah bageur ustad pokona mah asal maraca we nu ieu. Asal baroga cenah kitu. Kan seuri we. Mun cek ibu atuh kitu mah ustad alhamdulillah cenah asal boga we kitu. Nganyuk oge meunang ih mun teu boga ka era. Dah kitu parwat. Dah urang langsung deui. Jadi jelas prah-prahanna. Lajeng hukumna anu wajib anu sunat. Saum Ramadan disareatkeunana taun kadua Hijrah. Jadi di Mekah macan aya saum Ramadan. Nembe aya saum teh 3 poe we unggal bulan. 13, 14, 15. Hijrah ka Madinah. Nah, lungsur we putusan saum wajib bulan Ramadan. Tos tengterem di Madinah taun kadua sakalian disareakeun salat tarawih. Jadi di Mekah mah teu acan aya salat tarawih, pan saum Ramadan ge can disareakeun. Beda jeung tahajud atanapi salat 11 di luar Ramadan. Formasina teh ari di luar Ramadan marek 4, 4 3. Rek 2, 2, 2, 2 3. Rek 8, 3. Rek 8, 2 anggeus 11. Ngan formasi beda-beda pek di luar Ramadan.
Tapi dina bulan Ramadan mah tarawih sahabat naroskeun ka Aisyah kaifa kumaha carana salat Rasulullah dina bulan Ramadan. Kiam Ramadan. Terangkeun we ka Aisyah opat tilu da kitu tos we nu eta. Ayeuna teh aya deui kelompok nu ngalaksanakeun dua tilu. Da cenah hadisna sahih eta mah keur di luar Ramadan. Pilihan di bulan Ramadan mah tos eta nu paling sahih itu. Aisyah nu ngajelaskeun ge opat tilu. Da kitu parontah. Kedua, hari sholat 11 rakaat di luar Ramadan mapan tengah puting nyareun ka subuh, hari tarawih mah beurang keneh teh. Tos sholat isya langsung mah enggak. Ngan ieu mah amanat ti Nabi sanes ti simkuring ieu. Ka anu ngimaman rek tarawih, rek sanes komo tarawih 11 rakaat. Tong maca surat nu panjang, ya amanat ti Nabi. Mun ngimaman, tong maca surat nu panjang, ya amanat ti Nabi. Satuju sararea? Ubuh we. Nu panok. Lamun ngimaman mah. Tapi lamun anjeun salat sorangan pek sakar panjeun. Naon margina pan jadi imam mah mawa makmum. Pemimpin yang bijaksana yang melihat kondisi makmum. Manehna ngeunah ngadekluk ke maca surat nu panjang ari makmum. Aya nu geus kolot makmum teh. Aya nu boga kaperluan. Aya makmum nu hareeng. Aya makmum nu nyeri beuteung. Ari ieu ngadekluk ke maca pika keuleun teh. Jadi imam amanah ti Nabi. Latar belakang kajadianna kieu. Aya anu salat berjamaah, makmum teh boga keperluan mendesak. Ari imam ngadekluk ke maca surat nu panjang. Misah we disebutna mufaroko. Tapi tebalikan deui nuluykeun ngan jadi sorangan ayeuna mun pari bereskeun lapor ka Nabi nu dinasehatan ku Nabi imam yeuh ari jadi imam teh tong maca surat nu panjang perhatikeun makmum ulah ngeunah sasoranganeun puguh we keur manehna mah sasoranganeun ngeunah sejahtera stabil kitu we ekonomi tingali makmum di pasisian atuh imah dengde dahar hese gering hese diubar hayoh we stabil nu kitu mah imam sasoranganeun pilih tong kada keun beda geus nah kitu para hargi jadi wayahna perhatikeun tu makmum tong sasorangan ini nu mawi baca surat nu paronok we kitu saur Nabi baca surat nu paronok nu mana nu paronok teh al-fajru al-ghosiyah al-lail as-samsu teh eta we nu paronok tong maca nu panjang jiga nu teu satuju pan Nabi nu kitu mah atuh paronok atuh da eta kulhu we hayo atuh. Jadi lamun aya imam maca surat al-lail, as-samsu, al-ghosiyah, al-fajr eta mah paronok. Nah, da moal sajam atuh. Meni asa cangkeul, nah dibereh tarawih ngobrol sajam bisa. Nah, kitu para ulama mangga. Di jadwal mangga sok. Ah cenah abdi mah moal ngiring berjamaah tarawih mangga da sunat pan. Mun parid geus sah.
ngan berjamaah ya nilai daya mah didorong tarawih mah ku Nabi sore kene dibejaan sok sarolat tarawih gitu berjamaah. Ibu-ibu sok ngiring berjamaah di masjid mangga. Lah kitu para gitu syariat teh dituntun. Aya saumna, aya salatna, aya wajibna, aya sunat. Genah urang mah teu kudu mikir ngarekayasa. Subuh 2, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4. Genah terus dibereskeun genah. Tah kitu para gicahang we ayeuna mah. Kade ulah dipoekan deui. Ku cara-cara nu teu aya ti Allah jeung ti Rasulna. Dina salat darah ditarambahan atuh jadi raweuy poek deui meureunna. Dina saumnya kitu kene, tos pan ieu teh tos bersih kitu. Nu mawi patokanana tos we Quran Sunnah pan ieu nu mereskeun teh. Aya we dina Quran Sunnah mun ibadah pigawe teu aya entong kitu we atuh. Ngaratel lieur lah. Mun urusan dunya ka hati ku akal teu entong tos beres. Jadi teu riweuh. Ulah mumpang mumpung ibadah mah. Da Allah mah teu butuh ku amal urang. Butuh ketaatan. Menilai ketaatan Allah mah teu butuh. Cim kuring ngaji daerah Banjaran Gunung Puntang. Memeh ngaji ngobrol jeung kades. Ustaz cenah aya dongeng sae contohkeun pangajian. Ceuk kades teh. Yo sae dongengkeun heula atuh. Ke kumaha sae henteu mah? Angger Ustaz Im geus ngaledot batur teh nya. Rek kades rek camat diledot teh cuma urang heula aing ngarapugu sok dongengkeun. Aya jeger arinsap daek salat. Tah cing alus sok tuluy ke. Nya aya jeger salat subuh 4 rakaat. Atau dicarekan ku mama ajengan ari maneh cenah salat subuh 4 rakaat. Jawabna teringkes mengpeung daek. Oh, pantara tadi nama. Balik we. Pangih jeung batuna jeger deui rek salat subuh. Tanya ku manehna ka mana salat subuh cenah. Sabar rakaatnya 2 rakaat cenah. Aing wae 4 rakaat dicarekan. Jadi tongilu pikiran lah, tongilu ngatur lah. Atau poek deui meureun. Nalika jalma geus dijejeukeun make cahaya ti Allah tuluy namahan berarti balik kana poek deui. Fi dholalim mubin, fi dzuluman. Nu mawi tos we sakitu. Salat nu dicontohan ku Rasul kitu kitu tos. Entong make jeung aya panamah panamah. Nu mae panama disebat bid'atun. Bid'ah teh dolalah, dolalah fitnah kitu. Jadi hartosna balik deui kana ti heula. Ngan di urang teh nya tos jiga poek deui. Pan katel teh bujurna teh bersih asalna mah. Da asalna mah bersih bujur katel mah. Tuli jadi hideung. Setiap bujur katel hideung ada geus dipake. Tapi teh setiap hideung bujur katel apa? Eta katel panci nu hideung teh bujurna pamajikanana balanya ka pasar dibersihan. Heran deui we. Gantungkeun deui di dinya di dapur teh katel jeung panci teh. Pamajikanana balik ti pasar rek masak neangan panci. Kukurilingan, neangan katel. Mana panci, mana katel rek masak, tingali tiga jawan seri. We. Tangan gantung didinya. Datu wawu. Nah, sabab biasana ningali nu hideung. Dibersihan, dibalikeun deui kana asli, teu wawuheun. Dibersihan, teh dibalikeun deui kana asli, sholat umat Islam, teu wawuheun. Sabab biasa nu katingali teh loba manganeuh, loba mehongna dina salat teh. Dibersihan teh kala ka olohok we nah cenah imah agama anyar sidik ieu nu aslina teh. Tah kitu ena jadi tos mulai poek deui.
Urang buka deui lah ku urang. Kewajibannya. Supaya caang deui, bersih deui. Upami Rasul nguningakeun Islam mimitina hadir di tengah-tengah umat tepan asing karena Islam tidak anyar. Di tengah jalma kafir, di tengah jalma musyrik, mejeuhna we asing oge. Tapi ayeuna mah manya Quran asing di tengah umat Islam. Islam asing di tengah umat Islam, nepi ka loba umat Islam teu wawuh kana salat, da lain kieu salatna nyaeta loba mehong teh. Yang itu perlu dibersihkan. Para wargi sadayana. Lajeng aya penjelasan tina pituduh wa bayyinatin minal huda. Jadi teh hese umat ngamalkeun Quran Sunnah da aya rincian. Sakalian dicontohan. Sarta Allah netepkeun alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sanu pangalusna. Sanu pangalusna nya Rasulullah atuh. Talajeng pikeun ngukur alus jeung goreng na ibadah pan Rasul aya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Beda we jeung Nabi goreng atuh segitu atuh Pak. Aya nu naroskeun ka simkuring teh pengajian di perumahan komplek. Kumaha cenah hukumna maca Quran di kuburan? Ngan eta anu ngarewes gigireun. Maaf Ustad, kalau bisa jangan mengatakan kata-kata bid'ah. Jadi geus nyaon nih jelema teh. Hapaleun simkuring ti Persis. Siun beureun beledug-beledug bid'ah itu. Tolong Pak Ustad jangan mengatakan kata-kata bid'ah itu. Cau simkuring alhamdulillah. Barusan ada yang berbisik kepada saya, jangan mengatakan kata bid'ah, walaupun baca Quran di kuburan itu bid'ah. Saya akan jawab, baca Quran di kuburan itu berbeda dengan Nabi itu. Haruleng weh, ke cenah Ustaz kumaha maksudna cenah itu. Heuh, cing sakali deui ngajawab, mun dituluykeun nyeri hate. Nabi mah ka surga. Itu beuki lieur jeung. Mata ke ngaji geura. Di Persis mah sarua teu ngartieun. Maca Quran di kuburan teh beda jeung Nabi. Nabi ka surga mun beda jeung Nabi ka mana? Nya kitu we pa Nabi ka surga mun beda jeung Nabi ka neraka nya eta qul bidatin dolalah wa qul dolalah finnar. Kitu teh hadis teh. Nah nyobannya ngurilik dengan arti wae di. Nah gitu per. Nah naya ibu-ibu. Dulur nanti di Bogor. Maot ngejelma benghar. 40 poe, 40 peting. Terus digilir maca Quran dibayar. Disipin. Dalo badui. Supaya berkahna ganjaranana ngalir. Kanu maot. Nanyakeun ka simkuring. Cek simkuring teu dicontohan ku Nabi, meureunan teu genah, ngamodal gede dulurna teh. Ustad, kok berani melarang baca Quran? Saya tidak melarang, cuma Nabi tidak mencontohkan tuh. Saya tidak melarang karena saya tidak punya surga, tidak punya neraka. Menyarek tepan kudu bisa ngajamin. Iya, tapi kan Ustaz itu perbuatan baik, baca Quran mah iya. Baca Quran itu kan ibadah, iya. Ibadah dapat pahala, iya, naon deui atuh. Ya kenapa Ustaz melarang? Tuh. Malahan cing saya menganjurkan lebih baik baca surat Al-Baqarah dina ruku. Baca surat Al-Maidah dina sujud. Baca surat An-Nisa dina tahiyat gitu kan lebih baik kan baca Quran mah ibadah apalagi di dalam sholat di kuburan we alus kemana sholat gitu oh nggak begitu cenah Ustaz atuh da dina sujud mah dina ruku lain tempat nah kemana di kuburan gitu.
gitu. Nah gitu, sok orang kembalilah kemurnian. Benar tong diukur ku jumlah, tong diukur ku rasa. Urang ku dalil we kembali kepada kemurnian. Iya. Nu tadina poek teh nama beraya we caang. Para wargi sadayana. Ayeuna teh parantos rekayasa. Malah parantos muncul nu disebut benar teh ditingali tina jumlah, ditingali tina pelaku, ditingali atawa dipandang ku rasa. Ngeunah dianggap benar. Teu. Aya ibu-ibu laporan ka simkuring. Ustad cenah ibu wengi tadi ngiring ngariung pengajian. Mimiti jam 12 peuting. Aya tausiah ti ustadna beres tidinya terus we diungkap dosa-dosa. Muhasabah. Ceurik sararea. Tuluy we ngadua dipimpin bari ceurik, ceurik bareng. Beres tadinya sholat tahajud berjamaah. Meniraos cenah ustad. Naon maksudna bebeja kasih guring teh. Meureunna naha ustad mah henteu tak kitu meureun teh. Sim guring ngahuleng we. Nah jadi kieu. Nya ku sim guring ditanya isi ibu teh bu. Ari ngalaksanakeun agama, ari ngalaksanakeun ibadah, ngeunah atawa bener? Cok, bade milih di mana? Bade milih ngeunah, bade milih bener? Bener. Nah, janteng ngeunah. Nah, ngeunah kitu saum dah henteu. Lapar sabulan. Tapi dah bener ieu gitu dipigawe teh dasarna iman, moal lain rasa, tapi iman yang nukut. Saha nu resep salat da teu aya. Duka urang dieu mah. Resep kitu salat. Jam 11 geus nanya nyakeun. Can adan lokornya. Teu kuat teh hayang salat, ah tara aya di kitu. Nah dipigawe bener lain ngeuna. Komo zakat infak. Da teu ngeunah teu atuh. Atak tara gede infak mah. 1000 we. Eta mah itu Pak Sa dari Pangalengan Pak Oman. Aya sepuh Pangalengan nya. Nadongeng ka Simkuring. Ustaz cenah eta teh sangka eta Ka'ban. Ketua PBB teh ya. Bageurna. Hormatna. Da kuduna mah nyampeurkeun teh langsung ka Haji Ahdung nu pangbeungahanna. Ieu mah ka emang ka nu miskin. Langsung nyolontor sasalaman bari ngepulan di ustad barureum sagepok jadi lain salam bungkus da eta teu kuat penasaran hayang ngitung darwe diitung can angeus ngitung pamajikan nyiku atuh kabeurhudang nya juga teuh bari dangikeun ngimpi. Ngimpi karetakan kaban mere duit diitung can anggeus pamajikan nyiku atuh keur hudang nya puguhan heueul hudang teh duit eueuh nu mawi simkuring ngabejaan ka bapa ibu lamun ngimpi boga duit geuwat beakeun mung pengimpi jajangkeun ngimpi menang duit 500 juta ka masjid 100 juta kamar dasa 100 juta infakeun lah hudang beak gitu penasaran meung pengimpi nah da keur sadar mah hese infak gede keur sadar mah tara gede pan 1000 we gitu aya infak gede meunang korupsi sugan teh heueuh mere 100 juta ari pek teh nyokotna 1 miliar gede nang ka manehna ih ieu mah. Para wargi sadayana. Ka ibu-ibu susna wayahna gugah sahur najan haroream paksakeun. Bapak-bapak sami nabi amanat marentahkeun malah tasaharu.
paina pisahur barokah. Parak salahur marane sabab dina sahur teh barokah. Jadi tuang sahur aya tanaga kau aktivitas hirup biasa we aktivitas. Da aya tanaga tina tuang sahur. Kadua meunang ganjaran. Katilu barokah. Kaopat ciri khas nu teu aya di agama nu sejen. Di agama nu sejen puasa aya, ngan moal aya dimimitian ku tuang sahur iwati dina Islam. Jadi ciri khas ieu teh. Numawi ku Nabi didorong wayahna, lamun umat Islam geus teu daek tuang sahur ke naon bedana jeung puasa nu sejen. Nya poe ka hiji ka dua mah sumanget engke tanggal 22 tah mimiti haroream. Bari ngomong ka salaki, ah sahur teu rada haroream ayeuna mah. Bapak teh sing ngarti ngomong kitu pamajikan teh. Setanggal 22. Tah sok kitu bapak sing ngarti we ngabejaan. Tanggal 22, tanggal 23 saum sok ngomong ni haroream nya sahur teh. Sing ngarti da lain eta maksudna. Tekarasanya ayeuna geus 23 poe. Jawab teh si bapaknya, isuk ka 24 lain eta. Jawab banget teu ngarti-ngarti. Boga salah kita teh ngarti-ngarti lah. Budak ku jadi korban. Budak 4 tahun didegungkeun. Sing ngarti yo ayeuna teh geus 23 poe puasa teh. Matak budak minang nyeri beuteung, minang arateu, kada stres budak teh. Naon gitu teu ngarti. Ari salakina jongjon we nginum cikopi. Dagungkeun deui pan budak teh sakola yeuh ngarah ngarti hirup mah. Hare-hare we salakina teh nginum kopi tungtungna mah togmol we. Mata ke yeuh ka budak teh ulah kana kopi wae jadi bodoh hirup mah. Odok ke tirasa kutuna na meja duit teh jempe we. Dasar awewe mah matre tuh hirup mah. Sing arti atuh. Jeung bisaan pan awewe mah. Mama ona mah geus kolot. Ieu barudak tuh bisaan teh. Entong dicarekan ba mah keur puasa rek pasea. Tirak rek diakhiri puasa ku pasea entong atuh. Keun bae da hakna. Tong hariwang mah sabaraha urang budak tarik kitu atuh. Si bapak nepi kata apal ka anak sorangan. Opat cenah bapak, bapak ya budak nu teu kaitung. Atuh pirage opat niriwe sabaraha urang? 250.000. Opat sabaraha 1 juta? Duh geuningan sugan teh gede, sok tulis. Kitu. Dikitukeun teh mamah sakalian nya sok. 500.000, jadi 1,5 juta. Tuh, jongjot. Geus ditulis mah. Tuh. Iraha meulina ke ari boga duit. Ya kitu lah itu, Pak. Jadi moal pasea riweuh atuh. Bari ngaliwa sugan teh heueuh. Atuh Pak pirage cenah 15 gram atuh, Pak. Batur ge aya istri ka dieu cenah saumur make kongkorong meuli geulis teh. Bapak teh ngomong teh sing apik, Pak. Kulah pikeun nyerieun. Oh, geulis teh keur itu lah kitu atuh, Pak. Da pamajikan urang. Pirage 15 gram gelang sakalian sok 10 gram. Nah gitu. Jadi sasetel alina 5 gram tuh. Kongkorong 15 gram, gelang 10, ali 5 gram beres tuh sasetel. Nah ulang pamajikan nanti nah jadi kieu. Iraha meulina heke da Allah anu maparin rezeki mah tong hariwa tuh jadi mah riweuh poe pasea di matangga jeung bulan puasa dia tuh nah gitu barakah jadi semangat sahur terus jalan ka akhirna keun muncul pikiran keun bae da teu sahur ge kuat bisa jadi keun bae teu sahur ge sah bener secara hukum tapi aya opat keutamaan anu ditinggalkeun wayahna paksakeun. Nanjan sarego cai mimiti nama oh kaitu nama gede dah gitu para wargi
Jadi orang syukur. Terakhir, muatan Quran teh Al-Furqan. Prai wae nama aya Al-Furqan pemisah. Hak, batal, bener, salah, iya jelas saya nu atos. Numai nikmat luar biasa. Nalika ayah pemuda datang ka ibu hayangan ka budak ibu. Benghar, kasep, Kristen. Ayah deui nu hayangan ka budak ibu, ustad, miskin, rek milih mana? Da sudah jelas sepemisahna. Ibu rek milih mana? Nya milih ustad, cina ustad da saakida bener. Jujur gitu, hati nama lain. Kita jual we alasan kan baik Kristen oge orang didik ke jual gitu we. Da eta karena duit pak. Nah itu kan jelas Al-Furqan. Di zaman Rasulullah, aya istri geli rana di, aya rana gelis. Tu aya di dia mah wah. Teu aya lah jauh di dieu mah. Pinter deui. Aya nu hayangeun pameget. Eta lalaki teh boga angkeuhan pasti ditarima mun ngalamarna gadis wae loban hayangeun. Datang semangat, pede lah. Tuluy we ngadugikeun ngalamar. Di luar dugaan ditolak sapajodogan. Puguh we, ruas atuh gadis we lawan hayangan, ieu janda wani nolak. Nah, make nolak, ternyata alasanana hebat. Ana muslimatun wa anta kafir. Eta hebatna. Kuring muslimat anjeun kafir. Tos. Jelas tuh kan punya nilai, punya harga diri. Nepi ka panasaran pan eta jelema ieu boga harga diri luhur kieu ti mana. Tuluy disuk-suk menang ti Muhammad. Tuluy we diajar dedenya asup Islam. Geus jadi muslim datang deui ayeuna mah kuring ge boga nilai sarua. Kitu ayeuna mah datang ngalamar jo geuwat teh ditarima da lembar tadi oge atuh. Ngan hanya kal ada pemisah tak kitu. Ada pemisah hak dan batal, kafir dan iman, kafir jeung mukmin, bener jeung salah, sunah jeung bidah, tos jelas nikmat. Kade tong dirobah ieu kanikmatan. Malahan dina surat Ali Imran mah kuungkapan al-mannu laqad mannallahu 'alal mukminin. Allah parantos mah paring karunia nu kacida gedeuna ka jalma mukminnya ieu. Genah ayeuna mah hirup teh dasar jelas, cara jelas, tujuanana jelas, ka surga tos beres tu ayeuna mah. Ari hirup teh ka mana ieu teh ka surga beres ayeuna mah. Oh, cenah ustad muni sombong jual ka surga, mun teu ka surga ka mana? Ka neraka tersa gitu. Nya mata ge lah tong api-api ka surga geus gitu. Sok ngilu balak da diparentah ku Allah. Babidzalika falyatana fasil mutanafisun. Dari geus ngabring mangilu boga balap najan pangpaneurina pan ka surga. Balapna teh kumaha? Musabaqah. Pan diparentah. Fastabiqul khair, silakan musabaqah dalam kebaikan. Dina ibadah, dina naon dalam arti yang positif. Tah kitu para geus tos aja jam 5 atos we nya sakitu. Pan ke bari tarawih. Bila aya nu teu acan ngagaluh daging pe ka dinya aya keneh waktu. Mangga lah. Kade sumanget siun kaburangan sahur. Jadi teu sare atuh. Sare-sare kapeutingna geun jadi we kaburangan. Sakitun katurkeun aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.